Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padahal karek 9.30, tapi nemelan jiga nu hudang hees. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teh eta mah jiga nu teu ridho atuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah nu jadi sekar pangiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarining kolbu tarate hate malati ati. Dibubuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajajet dina angen nyapukeun riya jeung sum'ah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak minculak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipirig ku dua kalimat syahadat lir janji sumpah hamolan calin ciluncat mulang udar tina tali gadang. Cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah sejah husu nuturkeun galur ti Rasul nincak lacak aturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Para asatid asatidah, kori-koriah, mubalig mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI. Nu ku simkuring dipihormat guruaneun pikeun simkuring. Ais pangampih pupuhu lembur tikawit Bapak Kades Kadus RW RT BPD lebe tur LPMD nu rancage kana gawe dititah teu hararese sanajan teu kabagi duit PBB jeung BLT. Anu hormateun simkuring. Ibu miwah bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan pasti ngabogaan tujuan. Kali-kali ibu leos ka sawah tuluy tanya tukang tani kunaon make jeung tani, jawabanana hayang hasil. Kali-kali bapak ngawangkong jeung tukang dagang meungpeung aya kunaon make jeung dagang, jawabanana hayang untung, da lamun rugi mah bangkrut. Kali-kali ibu ngawangkong jeung nu gering kunaon nu gering make jeung dibawa ka rumah sakit, tah jawabanna teh hayang sehat. Tah ari ibu ngariung di ieu tempat cenah bejana rek pangaosan, sabenerna ai pangaosan hayang naon? Heuh bisi hayang panggih jeung urang. Ceuk ibu pangaosan teh hayang menang ilmu, tah kuring encan percaya kumaha lamun ku Allah dibere ilmu kuat moal ieu awak. Da teu saeutik jelema dibere ilmu ngadon sombong ku elmuna, berarti ilmu menang kasombongan datang, berarti tikusruk kana jurang kahinaan lantaran kasombongan dina elmuna. Mata ari ilmu teh boga judul al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya berarti urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan, tah kanyataan mah kabeh ge baroga ilmu ngan hirup mah poek wae. Da kabeh ge arapal ilmu tahajud ngan ditoong tina kiceup kieu mah kiceup bareuki hees. Da kabeh ge arapal ilmu infak jeung sodakoh tapi geuning pedit mah anger. Kabeh ge nyaraho ilmu jeung dulur kudu akur jeung tetangga tong pasea, wa tasimu bihablillahi jami'a teh teh dalil nyarek pasea tapi naha ustad ge pasea wae. Apan ibu ge ararapal ka salaki teh kudu hormat geuning duit leutik mah jadi. Berarti urang teh lain teu boga ilmu, geus boga ilmu mah ngan nu eueuh mah oncor alias cahaya tina eta ilmu. Saha atuh jalma nu bakal menang cahaya ilmu? Jawabanna ngan hiji, qalbun salimun, iwal ti jelema nu hate beresih. Keur mah hirup bodoh katamah ngewa ka batur, bodoh wae ngewa ka batur komo pinter moal teu ngaleyak batur. Naha urusanana jeung hate. Keur mah hirup sangsara katamah panas ku batur. Batur beunghar dituding nyegi. Batur beunghar majarkeun nuyul. Sangsara wae kotor hate komo beunghar moal teu nipu batur. Matak maju jeung mundurna manusa tangtukeun ti ayeuna wadah nu alus. Naon eta wadah manusa? Hate nu hade. Lamun jelema pinter alus hate bakal tawado, ngan lamun jelema kotor hate bari pinter beuki luhur elmuna bakal loba jelema nyeri hate ku biwirna lantaran elmu dipake alat kasombonganana. Well. Aduh, geunah ai ceramah loba nu ungeuk teh. Eta teh cirina teh kasiniran teh. Jelema beunghar alus hate bakal bager. Nu paling power jelema beunghar goreng hate. Leuwih loba hartana, leuwih adigung dina hirupna. Kongkorong ge pira kadar 20 gram kuat jiga ngagubug 2 kilo atuh. Heuh dongko maksudna. Pinggal oge ti dieu nepi ka dieu dan nepi ka digibri-gibri jelema setruk atuh. Jari teh kuat di kitu-kitu atuh. Dah hayang maledog ku mie ka jelema kitu teh. Nanaonan harta di kitu-kitu. Keur jelema nu kotor hate mah harta jadi alat pikeun nyombongkeun diri. Keur jelema nu alus hate boga harta justru era. Era lamun gedong sigrong di saat yatim teu katulungan. Era lamun duit loba di saat miskin teu kabela. Era lamun tanah nepi ka loba tapi naha loba jelema nu teu dahar teu dibantuan. Matak nu ngaran hirup mah ternyata ieu teh palsu. Ieu teh nu hadir teh paralsu. Matak sagelis-gelisna ibu dangdan seteker kebek make up dipake blush on ongkoh aya jorojo kuring kabita teu. Naha sabab apal ieu teh palsu. Da aslina ibu teh lain ieu wajar dumeh maneh rek pangaosan mandi setengah jam make up dipake blush on ongkoh wajar deuk ngaos mah nepi ka parfum sagala disemprot dada disemprot ceces kabujur-bujur ceces. Nah mah kejeng apal eta bieu urang ngaliwat kuat seungitna bek ti karep dah hayang nganyang urang ka imah ibu daster merengkel. Atuh kaluhurna teh pan baju teh warna-warni teh teh. Kancingna teh jiga partai cobloseun tah aslina urang teh saha. Nana gerhana naha ceramahna asli punten palsu. Tadi dina ceramah kudunya ah ka miskin kudu nulung anu butuh nalang nu susah gerak bere jelema yatim eta mah sakadar ceramah sok buktikeun. Naik kades ka luhur panggung sae kitu ceramah teh kahartos pisan yen urang teh kudunya ah ka fakir miskin ayeuna mah amplop teh moal dibikeun. Cing teh naha des urang bagikeun ka fakir miskin pan sakumaha cek ceramah salira kumaha cek kuring geus tong ngulem-ngulem deui. Berarti palsu. Matak nu ngaran hirup aslina urang teh saha. Tuh nu beunghar asli da palsu gedong hiji hayang dua gampang sertifikatna kabangkeun. Mobil hiji hayang dua gampang BPKB na kabangkeun ngan hirup palsu imah dua mobil dua heueuh ngan unggar bulan ge ngebul hulu. Naha setoran. Ieu teh palsu Pak. Matak urang teh entong hirup penuh dengan kepalsuan aslina urang teh saha. Lamun jelema sangsara nembongkeun keaslian tumarima kana kasangsaraan nu bakal muncul sifat sabarna. Lamun jelema beunghar ngaku kana kabeungharan bakal moal narima kana BLT. Gedong sigrong mobil mewah sawah lega budak sakola nah ai kana BLT kuat kokoro. Malahan kades di edan-edan kades di gelo-gelo kades edan batur menang BLT aing henteu teu rumasa manehna teh beunghar budak sakola sawah lega mobil aya imah aya tapi naha kades dicarekan lantaran menang BLT. Sing mikir hirup teh ulah jadi jelema munafik aing ngomong hayang beunghar kanyataan BLT butuh. Aduh huh. Demi Allah kades nu duaan keprok tuh saking ku satuju teh kana ceramah kuring teh. Dalamun jelema nu asli beunghar mah lain kitu dibere BLT teh bakal nolak. Moal des moal narima imah boga sawah boga budak sakola teu kokoro-kokoro teuing barang dahar ge sapoe teh 3 kali bikeun we kanu hakna tuh si fakir tuh si miskin tah eta jelema beunghar anu asli teh. Well. Nya ge keprok da eueuh ah. Matak aslina urang teh saha talung kene rambut gondrong bukan pembohong hatena mah jujur. Daripada di jas make dasi ari aspal diharakan. Tong hirup palsu urang teh. Matak nu ngaran kahirupan mah punten ieu teh urang teh KBG palsu. Saha atuh aslina urang tah? Aslina urang mah disebut hamba Allah. Ari hamba Allah nu kumaha? Innallaha ma'ana. Lamun hirup geus bareng jeung Allah kakara disebut hamba Allah. Ieu pangaosan jeung Allah da lain. Ieu teh naha pangaosan jeung Allah teu percaya. Isuk aya deui pangaosan nu ceramahna kudu ustad setempat, mungkin teu jamaah ribuan jiga ayeuna. Tah geus kaharti berarti ieu pangajian lain jeung Allah. Naon atuh panasaran hayang nempo jelema anu na TikTok. Ngaku sok. Tinggal nanya ka kuring eta kitu bebengok maneh. Ceramahna jeung Allah ulah wa kepercaya. Ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan, datang moal. Tuh awakna pangajian hatena mah suudon kieu Pak. Ampun ieu jamaah kuat eueuh nu baleg hatena. Lamun kuring ceramah teh dibayar tuluy kuring teh datang berarti kuring lain jeung Allah, ceramah teh jeung duit. Kumaha tuh Kang Nana lamun engke emak dek ngawinkeun tuluy rek ngulem ngan moal dibayar geus pinuh. Berarti hirup innallaha ma'ana teh hese. Hirup bareng jeung Allah teh hese. Lamun hirup bareng jeung Allah, kaputusan bakal kaputusan Allah, kahayang bakal kahayang Allah, sifat ge bakal niron sifat Allah. Sifat Allah ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabar, nepi ka ya Sobur. Buktikeun dina gawe ibu. Lamun Allah boga sifat Al-Ghaffar, Al-Ghaffar teh Maha Pengampun, dihina, diledek, dicaci, dimaki, boro-boro si itu datang ka imah, dina henteu bebaskeun, hampura karunya si eta teh jelema belet, matak ngahina urang teh artina hirupna ngahinakeun dirina. Matak nyebut bodoh ka urang teh dirina teh teu pinter. Matak nyebut kedul ka urang teh dirina teh teu daek. Matak ngaledek nyaci jeung maki ka urang pinuh kekasirikan dina hatena. Sing karunya ka jelema nu ngahina ka urang, matak jelema nu ngahina pek pika cinta tonyok saeutik. Udah teu sanggup hate nepi ka ditu. Al-Ghaffar. Lol ibu boga salaki baheula bobogohan jeung nu kasep bari beunghar. Ari jadi jeung nu petot. Tarimakeun da keputusan nu terbaik adalah keputusan Allah. Sabab Allah Maha uninga kana kaayaan hete ibu. Lamun ibu boga salaki lamun dina wayang jiga Arjuna, mun di ustad jiga Nana Gerhana. Hampura ibu teh moal nyaman hate, kaluar ti imah ditutur-tutur, WA na loba dipariksa, naha sieun dipaok batur, coba jeung nu petot deuk balik heug, henteu kajeun. Malahan mah jeung nu petot mah ngarep-ngarep diserahkeun teh. Nah, da eta nempo irungna kuat ngedegug gitu atuh. Tapi nu kasep bari beunghar, hate ibu acan siap. Jadi Allah teh Maha uninga kana rasiko nu bakal kajadian ka awak ibu. Matak manusia mah enggeus we narima teu kudu riweuh. Jeung nu kasep bari beunghar init ka Indomaret, peting jing-jing leungeunna, lol budak perawan, rag-rag lipstik pira ge. Dipangnyokotkeun ku salaki ibu, neng lipstik tingaleun, nuhun bapak, pira ge nuhun, kumaha ceuk bapak, sami-sami. Bawa juga ka Indomaret. Mah, mangga bade balanja naon? Sami-sami. Senal atuh senal, sami-sami. Mah bade balanja moal, sami-sami. Tina sami-sami nepi ka 11 poe teu baeudna ge. Coba jeung nu petot boro-boro lipstikna deuk dituturkeun si itu awewena jor kawin jeung itu geus teu butuh aing mah atoh. Artina kaputusan Allah itu terbaik. Ibu hirup di dieu di ieu tempat geus tarimakeun sujud syukur. Hirup di tempat ieu. Nah make jeung kudu sujud syukur ngeunah ibu di kampung. Duit 15.000 bisa mahi pake dahar. Eupan eueuh deungeunna tinggal leos ka sawah aya jonge jotang babadotan pucuk hintrong leuncat takokak garos gerasok. Palebah keur barang dahar teh doma rabeng. Tapi tempo awakna jaregjag, sarehat, teu plu-plu acan. Itulah sifat hirup di kampung. Matak lamun batur nyebutkeun kampungan kudu bangga da si eta ge henteu kotaan. Bener tuh Pak. Datang corona urang kampung wah nyaman. Kamana mang pan batur mah ulah digawe lockdown. Deh teu ngarti lockdown lockdown macul we. Malahan mah irung teu ngangse osok bebeja ka kades tara sieun disuntik. Coba urang kota Pak, di kota mah aya penyakit eta hampura emas dijual, kongkorong dijual, imah dijual, sawah dijual. Ayana corona 2 tahun pabrik hancur, rumah tangga ge hampir hancur. Coba di kampung ngadon anakan. Matak mengeus hirup di kampung itu indah, enak, kalem, enjoy, syukuri nanaon ge. Bener Bu? Awak ibu badak gede bae, dipoto ulah ngeyeng. Kieu we paduli bureut teh oge. Nah, cirina salaki nyenangkeun. Ieu mah nu gendut dipoto teh kieu we cing teh ibu nah hanya ngeyeng ngarah ka tempo langsingna eta teh penipu. Aya dina foto langsingna kieuna jiga drum nu ditungguan ku hansip. Hirup mah pek geura tarima. Ku ka kuring. Kulit hideung geus tarima. Teu kudu meuli skincare-skincarean. Ieu mah kulit hideung meuli skincare beungeut bodas da punuk merenge. Geus antep. Bulu panon geus alus antep keneng. Ieu mah teu narima dipanjangan 50.000 pan teh sabeulahna. Luk-luk ka luhur atuh nempo urang teh kajiga nu beurat kiceup kiceup. Balik ti dieu teh pan ieu teh aya ti luar desa, mungkin mawa motor, mungkin mawa nu gelebug angin badag, nilep bulu panon duanana tikusruk kana walungan. Ya Allah, lain Allah, dudut bulu panon. Tarimakeun halis. Iya halis. Geus alus da eueuh jelema halisna gede segede lauk atuh. Ieu mah teu narima kerok ganti ku patlot. Pan ngarerepot diri balik ti dieu teh pasti jeung salaki naha leungit hiji. Matak hirup manusa geus tarimakeun. Tong riweuh. Lamun jelema teu bisa narimakeun didinya bakal disebut riweuh. Neng bobogohan ternyata putus tong jebleh. Allahumma uzurni fi musibati wakhlubni khairan minha. Ya Allah abdi pegat jeung cucungik si eta. Mugi ilahi ngagentos ku nu langkung sae tibatan si eta. Neng putus jeung kabogoh bae engke ge bakal datang nu leuwih pantes ke neng, nu leuwih ngahargaan neng, saha loleh kuring. Tuh tong mempertahankeun jelema nu geus teu bogoh, dipertahankeun sok olo-olo. Bener Bu? Menggeus hirup mah tarimakeun. Tah sumber manusa lamun hatena alus narimakeun, narima batur beungharkeun bae urang sangsara teu nanaon kabeungharan batur ku panasna urang moal matak rezeki batur jadi nu urang. Justru ku goreng hate penyakit bakal datang, darah tinggi bakal sumping, kadang-kadang stroke kitu teh. Paeh kitu teh. Naha panas ku milik tarimakeun. Malah engke nu beunghar bakal ditanya ti mana harta dipake naon, dek naon jawaban. Nu sangsara mah ieu ku salat bisa ka sawarga, moal ditanya harta ti mana dipake naon, ditanya ku malaikat ti mana harta dipake naon, bari urang hirup sangsara tinggal cawel malaikat teu gableg. Coba nu beunghar, stop heula, salat salat, ti mana harta dipake naon, dek naon jawaban. Mata keur jelema beunghar nu aya di dieu wayahna atuh tuh tempo si yatim pangmerekeun, tuh tempo si miskin pangmikeunkeun, bisi aya jelema teu boga imah pangnyieunkeun, ngarah jadi saksi engke di akhirat ditanya ti mana harta dipake naon, yatim nago Gusti hartana dipake keur jisim abdi, miskin nago Gusti hartana dipake melaan abdi. Ngan lamun jelema beunghar kumed jeung pedit kanu miskin, engke si miskin jadi musuh di akhirat. Ti mana harta dipake naon, diangge si miskin, nolol si miskin ti surga, dagor Gusti ngawadul. Nya bener. Matak saksi hirup urang teh saha? Lamun hirup jelema beunghar, saksina adalah jelema miskin. Matak jelema beunghar nu alus nyaah kanu da hirup masa kadar disebut beunghar so teh aya si miskin asli. Bari si miskin mah gede jasana, aya nu maot pangheulana nyokot pacul nyieun kuburan, aya nu maot pangheulana nyolatan, aya nu maot pangheulana tahlilan, si miskin. Matak lamun dina riungan ieu jelema beunghar mung akur jeung nu miskin, kali-kalina mah miskin dendam saeutik, maot si eta bikeun paculna, mangga ngadamel kuburan sorangan. Atuh eueuh nu nganterkeun antep jam 8 peuting cenah aclok-aclokan di jalan. Keune antep. Ngan paling ge urang bubar da keung. Hirup teh ukur disebut. Nana gerhana cek batur ustad, cek batur kiai, teu sudi disebut ustad lagi. Nah mah jeung teu sudi, sieun teu akur jeung gawe. Hanas disebut ustad, ai pagawean geuleuh ka batur, rujit ka batur, cuak ka batur. Piraku ustad kitu. Da ngaran-ngaran ustad mah warasatul anbiya, pewaris para nabi. Ayo nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud. Tinggal tanya ka ustad pernah teu ngalaman baru sampean ladang tahajud. Mun mah dina riungan ieu aya nu ngalaman bareuh, demi Allah lain tahajud asam urat. Nabi ngawariskeun ilmu bager, ya Rasul aya korma pan korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disair dibikeun. Nana gerhana cenah ustad penta jamna dibikeun moal. Tuh dua kali suudona tuh. Wah, kalah kadaroraka mending baralik itu ah. Nya urang teh karek disebut batur, matak naon nu kudu dipikalege. Karek disebut. Di luhur aya pejabat, Pak, punten ti mimiti camat nepi ka bupati, ti bupati nepi ka gubernur, ti gubernur nepi ka presiden, teu kudu legeg. Naha moal mungkin jadi pejabat tanpa ayana rakyat, eureun rakyat nyoblos moal jadi RT RT acan. Mata keur para pejabat lain rakyat kudu hormat ke pejabat, tapi pejabat kudu hormat ke rakyat. Moal jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat. Weh. Huh. Ari heueuh so. Dek jadi pejabat kumaha lamun eueuh nu nyoblos. Malahan mah areureun nyoblos moal teu aedan si eta. Pan loba jelema anu duitna kalaluar ai rakyat duitna dicapluk ai nyoblos ka nu sejen. Akhirna teh di sisarua ngumpul marake kolor. Kaluhur make baju partai. Di jalan teh kitu we coblos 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 coblos. Ari abdi der nurutan. Turun tina mobil kikituan abdi ge coblos coblos. Ditewak ku dokter deuk disuntik cing teh tobat. Nah cenah ieu mah make jeung apa tobat? Jelema cager aing mah cing teh. Nah atuh miluan coblos-coblosan, panya teh keur kampanye borek ngiring, lumayan we 50 keur ongkos. Kunaon si eta jadi dewan, tuluy eueuh nu nyoblos bet gelo, melaan kahayang. Padahal jelema nu alus mah kahayang dirina kudu cocok jeung kahayang Gusti Allah. Asli eta. Matak ah tong riweuh-riweuh teuing hirup mah Bu, aya tungtungna. Ibu dihina batur, diledek batur, dipitnah batur, sebodoh lah. Nah, aya eureunna. Engke kecapeun asal tong diladenan. Di mana eureunna? Geus nyeri huntu. Eureun. Aduh, aduh, ibu mah tinggal nganjang we, lebok, lebok tinggal gitu. Asli tah. Budak batur baong bedegong, ibu tong sok milu giriweuh. Budak batur nu baong nanahi ibu nu ganengna. Itu teh budak batur boga indung boga bapak dihina ku ibu sarua indung bapana nyerieun hate. Tak ayeuna budak ibu jaga ulah seperti budak si itu, ulah ngomongkeun nu batur pangjagakeun anu urang, ulah aya nu batur cekas nu urang teu dijaga, akhirna budak batur cager budak urang leuwih edan. Kumaha cek itu lebok. Jelema mah aya tungtungna bah. Bisi boga salaki galak kuprat kepret tujang tajong aya tungtungna engke. Di mana tungtungna? Geus leumpang kieu tah. Tinggal bikin bujur ibu, mangga jejek. Mah teu anjir leweh. Matak jelema mah asli mun deuk doraka jug, deuk nyieun dosa pek tong dicarek bapak. Engke ge bakal aya nu ngeureunkeun saha kakawasaan Allah. Da moal aya jelema nu seumur-umur kikituan hirup teh. Engke ge bakal dieureunkeun. Matak ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki, tenang tong hayang ngalawan, engke ge eureun. Tuh tempo buah buruk, nu buruk tong dipetik, nu buruk tong diala, nu buruk tong ditaekan, kacape-cape, nu buruk mah engke ge rag-rag sorangan. Ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki, engke ge eureun. Dunya tempat tepang reureuhan. Kahartos ya. Alhamdulillah. Kadua, jelema nu bersih hate bakal ngenteng. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Gera baca ku anjeun dua ayat anu berbeda, hiji ayat Allah nu tertulis, dua ayat Allah nu tercipta, nu tertulis Quran ngaranna, nu tercipta alam dunia disebutna. Gera baca awak ibu jeung doma, kadang-kadang asa luhur keneh derajat doma. Asli ya. Sok doma lapar kencarkeun, paling nyokot daun sampe. Pan manusia lapar tuluy ngencar mah lain daunna wungkul, daunna didudut, beutina dirabut, jerona dihakan, kulitna digoreng, pagerna dileklek, nu bogana dikadek. Bener? Ulaika kal an'am bal duhum adol, jelema nu ngagugu hawa nafsu leuwih atah adol tibatan sato. Kali-kali ibu teh ngusapan hayam, eta hayam, naon tina hayam nu teu manfaat? Buluna jadi kok, dagingna sumber gizi, endogna sumber vitamin, tikotokna eueur aduk, tulangna apan ieu kaum seblak. Eta hayam manfaat kabeh. Coba sagelis-gelisna ibu enjing-enjing ngenog, jug teunan di warung batur. Moal teh di baledog. Tikotok hayam di karungan 15.000 sakarungna, pake ngaduk kana bawang pudegdeg ngabeukahan, nepi ka hade. Coba engke mah gumunukeun nu ibu. Pake ngaduk bawang garing. Matak lamun manusia tanpa iman, tanpa Islam, tanpa hate nu alus, urang teh ragrag darajat leuwih ti sato. Bener? Tuh kali-kali mah ibu lalajuan hileud. Jelema sieun ku hileud, tapi hileud napal 40 poe 40 peuting, muntal dirina, nolol jangjang ngaranna jadi kukupu, jelema ngewa kana hileud tapi resep kana kukupu. Cing hirup teh kudu aya berubah atuh, ulah jiga orai. Ganti kulit ai orai mah pan ganti kulitna ngan ngaran anger orai. Kunaon pangajian urang batur geuleuh, batur cua, batur ngewa, Punten pangaosan urang mah karek ganti tiung, ganti baju, ganti majelis, ganti penceramah, ganti tempat, ganti sagala-galana, tapi hate teu ganti-ganti. Nu rungsing anger, nu kieu we ka salaki anger, nu hohoak anger, nu teu akur jeung dulur anger, nu pasea jeung tetangga anger, aing ngaji anger, ngaji nu mana nu keur dipigawe. Well, sedih atuh dah. Beri kasalindiran dah. Pan pengajian mah unggal malam Jumaah ngaos. Ayo ustad itu, ayo ustad dia brong bring ka ditu ka dieu. Kos nu heueuh bener. Lain urang tuh si itu tuh. Hate ganti teu. Sugan tina kieu ka salaki jadi tara. Ieu mah angere geus balik ngaji teh dibere 50 nehi keneh. Teu ngahargaan ke sang salaki. Dibere 1 juta kakara hayu ah sono. Geuleuh aing mah ka awewe kitu patut ada. Dibere 50 jeding-jeding nehi keneh. Ai 1 juta hayu ah sono. 1 juta. Sarungna 6.30 keur dicekelan. Buru. Pedah 1 juta. Coba mere 50, pepelengkingan bapana kursi aya nyamperkeun eueuh kalah ka nolol molor di dinya jeung tumila. Kumaha lamun boga anak bilatung. Nah ibu teh sieun lamun kikian wae ka salaki engke maot hese nilep. Pan maot mah kieu ku sabab loba kieu ka salaki ngejepret tuh sia teh mah. Untung lebe pinter mere 5.000 juk nilep sorangan. Teu leumaneun jeung tapakuraneun. Bapak oge deui sarua. Geus boga pamajikan tong sok tuang teh ka nu sejen. Tempo we nu urang dek goreng paduli. Har aya naon kitu. Lamun bapak teu eureun geus boga pamajikan tapi tumpat tepok anu sejen. Nah teu sieun engke tungtung hirup maot ngaranna hese peureum. Pan nu maot mah innalillahi pan peureum sia teh kieu sabelah. Asongan nu geulis juga kieu sorangan. Cicing tong dipercaya dongeng wadul atuh mah. Ngan hirup teh alam ge ngaharewos. Tah batu maruk lain ngaharewos batu. Sateuas-teuasna batu masih keneh bisa diciptakeun jadi semen. Tapi teuasna hate manusa hampura lamun geus boga penyakit hate hese beresna. Bener ibu? Mun geus ngukut dendam rujit teh ka batur teh, cua we ka batur teh. Mana nu disebut hamba Allah teh? Hamba Allah mah geus eueuh sifat rujit, geus teu hayang nyalahkeun batur, geus teu hayang nempo ka gorengan batur, geus teu hayang ngadenge kana kasalahan batur. Sabab nu disebut hamba Allah neuleuman kana dirina urang ge leuwih apal saha urang sanyana. Ibu leuwih apal kana kagoreng patutan diri ibu, kuring ge leuwih apal kana kagoreng patutan diri kuring, matak jelema pek we silih omean ku dirina masing-masing daripada diomean ku batur kasigeung, mending diri hayang ngomean diri sorangan. Bener? Geuleuh atuh da. Sadil. Tuh toong sawah. Di dieu mah pan usum nyawah melak pare. Nu dipelak pare tapi jukut milu hirup. Dina sawah aya tutut. Sakotak eta sawah ku tutut mah kaubek. Pan teh aya jelema nu jiga tutut teh. Tara ngomong lunguh ujug-ujug pelenung. Bapak ini jejak gawirna, jejak gawir, kurumui belut. Pan aya eta teh sifat jelema nu jiga belut, loba janji eueuh bukti, loba waos nyorocos tanpa buktos, belut si kehed teh tah. Nyeuna keprok urang euy. Nah, ada orang ngomongkeun belut. Belut gawir. Hese ditewakna jeung hese dicekelanana. Loba janji eueuh bukti, loba waos nyorocos tanpa buktos. Heuh belut gawir, urang mah keur ngomongkeun belut gawir. Saha eta belut gawir lamun dilalaki nu loba ngarayu gomal. Cek teh tajeng kami sakit. Belut gawir. Budak awewe gampang deh perasaan. Iya. Ke puskesmas ya, makasih ya kamu perhatian sama aku. Coba nu geus kolot kieu tah ieu korbana tah. Pan geus kolot mah jatuh ti tajeng boro-boro kamu sakit kalau kenolo atuh eta batu eta cokor maka jeung ulah ilu sagala. Belut gawir. Mawa motor beberek-bekan bari mogok dorong keduaan. Aduh nyebutna iindiaan. Coba nu geus kolot kieu dibonceng ku motor butut ngagajel harita jejak motor ganti cek aing oge atuh. Ngarepotkeun pisan. Ini apel, aa naha teu ngarokok, ceceh tinggalin, wios ceceh abi heula. Coba geus karolot kieu mang. Ah naha teu ngarokok, oh nya tetep kudu eureun bisi TBC. Nepi ka kamuflase hirup mendingan beungeut ku saweuy. Guguru tuh ti sawah aya tutut, aya belut, kadang-kadang aya eceng, kadang-kadang aya jukut. Padahal nu dipelak adalah pare, tapi naha jukut milu hirup. Kahartos? Dina pare ge dua rupa, aya nu beuneur mah nu tungkul, tah anu teu beuneur mah jucung. Sok ku bapak tampo, matak jelema leuwih luhur elmuna, leuwih rengkuh dina hirupna, batur leuwih dihargaan batan dirina. Budak satepak wae bakal dihargaan. Naha juk budak cenah gelut 5 menit, samenit pakaleng-kaleng. Coba indung jeung bapana. Gelut sapoe 7 poe hese ditanya. Mah ngajedog di dinya. Budak mah gelut jeung budak tetangga 5 menit sak detik pakaleng-kaleng. Coba indung bapana. Bapana keluar indungna ka jero. Nolo sia. Nepi ka araraneh aing mah. Heueuh nya. Tuh, awak itu teh, awak ibu teh bongkar geraso. Rambut, halis, kumis, janggot, bulu dada bongkar. Allah teh miara kana awak bapak teh rambut manjangan, pan halis mah teu manjangan. Dalam urang dieu paranjang halis teh sudi urang ceramah. Mau teu pas kieu teh direret amit-amit aing mah. Huntu tulang dina jero leungeun aya tulang, tulang mana nu manjangan? Tulang leungeun. Nah huntu tina tulang teu manjangan. Teu kabayang ibu paranjang huntu, pengantin anyar moal teu beak atuh jeung beungeut-beungeut kagegel wae. Jadi Allah Maha Sampurna nyiptakeun manusia ge kalayan sampurna, tah sampurnana manusia lamun hirupna geus jeung Gusti Allah. Kunaon ibu jadi randa ngora-ngora budak jadi korban cerai terjadi, tong nuding Allah. Cerai heueuh budak korban, Allah dituding. Lain Allah nu salah, ibu nu goreng adat. Nepi ka ngamok ka salaki lah ke dasar, lamun salaki keur usaha kakara jiga ngamanja. Mun salaki ngajedog si bagong. Untung salakina pinter, naon mana nyebut bagong, berarti siapa penting aing hees jeung bikangna. Kumaha cek anak mamah bagong bapak bagong, ari abdi ya anak begujang. Rag-rag talak cerai heueuh nu dituding Allah, ibu nu salah. Coba lamun hirup jeung Allah, ala bidzikrillahi tatmainul qulub, hate bakal jongjon lamun salawasna nyantel ngait jeung pangeran. Amak ka salaki tong coba-coba ngaluarkeun kata-kata kasar, ngewa awewe. Dorengekeun tah. Tenang Pak, tenang lah. Urang carekan. Darengekeun tah. Ulah pernah keluar kata-kata kotor, ulah pernah keluar kata-kata kasar. Matak naon lamun wirid. Ama ka salaki wiridan tagogeun beungeut ibu kana beungeut salaki subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ama kene bari cekek Yasin. Pan salaki teh tibatan amak mah ngadon maca ayat kursi, gerak keluar, gerak keluar. Nah, dianggap jurig cai asuh. Gebrok duit 2 juta, tinggal tangkep, sadaqallahul adzim. Duit menang, rumah tangga anger, budak teu korban. Itulah fungsi manusia nu hirupna bareng jeung Gusti. Heueuh nya. Katilu jelema nu bersih hate mah bakal bisa ngajen. Bakal bisa ngajen batur. Baong bedegong batur diajen ku baongna, salah batur diajen ku salahna. Setiap manusia boga proses katangtuan. Teu mungkin jelema bener ti orok nepi ka dewasa, tina dewasa nepi ka kolot. Teu mungkin, pasti jelema bener teh ngalaman hirup salah heula. Tuh Pak Kades ge meunang, guru mah tinu keok teh. Jug tanyakeun. Kunaon Pak Kades meunang? Apan guguruna tinu eleh. Kunaon si eta eleh jadi kades? Oh, tara datang lamun ka pangaosan. Oh, tara hadir mun diulem. Oh, kanu maot tara sumping. Oh, nu sangsara diarantep. Oh. Tah, akhirnya Pak Kades berpikir, berarti aing lamun hayang menang jeung warga kudu deket, nu sangsara layetan, pemuda deketan, anu ngalahirkeun pangmawakeun ka rumah sakit. Cek warga teh hade euy si kades, tuh nya meunangna jadi kades teh guruna mun eleh, matak sanggeus meunang kudu nepungan nu eleh, nuhun. Daek teh kades nganuhunkeun ka nu eleh, ngan moal teh ditonyok. Da asa mah panas. Ibu bisa balik rumah tangga, guru nama nu pasea. Gurger we batur teh pasea wae, kumaha cek ibu, "Pak, urang mah ulah pasea wae kot ganeng jiga si itu." "Heueuh mah, urang mah ulah pasea ganeng, ngan anehnya pasea wae teh loba anak." Kumaha cek ibu, "Heuh ngan anakna harasem beungeut." Kumaha cek bapak, "Nyieunna meureun mah bari baeud." Atuh kumaha mah, urang mah urang bari seserian yuk, matak ieu hasilna teh. Jadi urang bisa alus teh guguruna mah tinu salah. Boro-boro mah tinu salah. Anjing sekalipun keur jelema anu alus hate bakal jadi guru. Anjing kira ge. Matak kuring mah diajar guguru ka anjing. Panggih jeung anjing punten we cinta pun guru. Sadesa nyebut nu gelo. Gelo cenah gerhana teh. Nah cinta nyebut gelo, maknya guruna anjing, paduli teuing. Palebah mana urang kudu guguru ka anjing? Toong we dina kitabna Kitabul Gumarom jilid kahiji hadisna nomor kahiji babna bab toharoh. Lamun bapak dilamot ku bibir anjing, ku letah anjing, kumbah ku 7 kali make taneuh, tabawa kana ilmu hirup. Sanajis najisna baham anjing masih kana bisa dikumbah ku 7 kali kalau make taneuh, tapi najisna baham manusa mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantal awak padeukeut, hate rujak saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur. Weh, matak ulah coba-coba ngomongkeun jelema salah bisi karunya hatena nyerieun hatena indung bapa nyurucut cai panona, ibu boga budak anu bakal leuwih edan tibatan si itu. Beritu teh kalakuan maranehanana nu kitu. Bener. Sanajis-najisna anjing masih kena bisa dikumbah ku 7 kali make taneuh. Najis bibirna jelema Pak mun geus nyerikeun hate batur leungeun minta hampura, awak padeukeut, hampura kanyeri mah moal bisa eueuh nepi ka kiamat ge tah. Hartos ibu? Heeh. Ari ibu mun ngahina batur dosa teu? Ngomongkeun batur dosa. Baeud ka salaki dosa. Iraha bade riren. Eta ilmu geus nyarampak tinggal eureunna cik urang mah. Ieu mah ngomongkeun batur dosa, dosa. Nyarekan salaki dosa, dosa. Pas ditanya, ieu dek eureun, teu hayang eureun, dek tuluy aing mah. Si eta mah riweuh. Bakal bisa silih ajena. Atau dina agama sarua Pak, pek geura silih ajenan, aya NU, aya Persis, aya Muhammadiyah, aya jamaah tablig. Wibawa nagara aya di TNI, aya di polisi. Wibawa agama aya di tokoh agama. Matak lamun ustad jeung ustad pasea ragrag darajat agama harita keneh. Leres ya teh. Mun polisi jeung TNI pasea ragrag darajat nagara teh. Boro-boro mah melaan warga, boro-boro melaan rakyat, melaan diri nage geuning teu mampu. Matak polisi jeung TNI mah kudu berkesinambungan aya Babinmas jeung Babinsa babarengan. Matak tugas nage beda polisi jeung TNI mah. Polisi tugasnya nembak penjahat, angkat tangan. Sieun pan penjahat ku polisi. Coba lamun polisi kieu angkat tangan. Komo lamun polisi au tewak tewak. Aing mah mun boga polisi kitu teu sudi. Dierok kitu. Matak polisi mah weweg daweg naha boga perjanjian ngaranna catur prasetya. Bapak TNI weweg daweg ti Kutawaringin soreang jalak harupat didudag ka dieu wih jam 10 datang ka ditu jam 12 peuting ini teh subuh ka dieu weweg daweg gede sorana. Naha apan wibawa nagara teh aya di TNI. Tah lamun ustad ulah ulah coba-coba jiga TNI ditewak. TNI kajajaden. Eta kieu we urang mah. Tah lamun ngabejaan ya ka neng mun deuk boga salaki entong ka polisi entong ka TNI mending ka ustad. Sabab ustad mah bijaksana. Umi tos nyangu teu acan abi wios ah urang puasa we. Ustad mah bijaksana matak begung teh awakna teh. Beda jeung TNI geura nyangu siap 86 tuh. Komo polisi mah nyangu acan acan prit ditilang geura. Tah lamun hayang neangan salaki nu bijaksana ustad. Ah, moal aya ustad mah tara ngamek ka pamajikan teh. Ih. Waduh cenah. Saha nu nyebut waduh? Ujung waduh cenah. Nah, ari ibu ngalawan sih. Tuh. Matak teh polisi mah tugas lagi nyiapkeun bendera. Oh, waduh. Sang-sang merah putih. Warwow. Rok. 2 poe di puskesmas teh. Da ieu pan beunang. Lamun TNI tugasna ngalaporkeun, lapor upacara peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-90 tahun siap laksanakan. Jawab ku kades, laksanakan. kudu hohoak wibawa nagara. Kabayang teu lamun nu kitu ku lebe. Pan lebe mah ti pasantren kudu lentong. Engke lebe mah bagian panungtung di mana tugasna ngadoa. Tah lamun ngadoa ulah ku TNI ulah ku polisi bisi karakterna bijil mah nya aya doa ya Allah dikepret atuh ku malaikat. Ngadoa mah bagian ustad, matak ustad mah ditungtung Al-Fatihah. Berarti kades butuh doa ti ustad, TNI butuh doa ti ustad, polisi ge butuh doa ti ustad. Matak tos jaran tenteh tong sok mopohokeun ustad. Matak sok bisi di ustad, kades aya meureun kitu atuh. Naha apan sararea ge butuh ku doa ustad. Bener tuh Bu? Atuh kunaon di Indonesia loba pisan perbedaan? Wajar. Nah, mah jeung wajar. Indonesia letak geografisna ge beda, kadaharanna ge beda. Pan di Indonesia mah barang dahar ge ku senok. Di Arab mah ku tilu ramo, meujeuh. Dan nu di Arab mah nu dicokot korma. Di urang mah lamun dahar ku tilu ramo disuguhkeun angeun kacang, lila ku senok. Oh nya ta bid'ah teh teu meunang ku senok teh, da eueuh ti nabina. Mah nya Allah ngasupkeun neraka ku senok. Nya ku senok we dahar jeung angeun ulah ku tilu ramo. Di Arab kumis pondok janggot panjang sunah Rasul, heueuh abdi ge sepakat. Ngan tong coba-coba di Talegong. Da di Talegong mah aya nu jadi aya nu henteu. Tuluy cek bapak tong ulemna gerhana bid'ah, nah eueuh kumis eueuh janggot teu jadi. Narek kumis eme ditapelkeun. Cing atuh nu kitu-kitu we mah nu pika ulah jadi perdebatan jeung papaseaan, pira kadar kumis jeung janggot. Kahartos kahartos. Di Arab barang di Arab ngong adan langsung komat meujeuh. Nah maka jeung meujeuh di Arab mah jam 5 geus ngawala di masjid jam 5. Matak teu kudu adan teu kudu pupujian heula. Cobaan di Talegong ngong adan langsung komat tiluan. Matak di Talegong mah wayahna kudu hadir orang NU. Akhirna teh pan ngaran pupujian. Aki-aki geuning niupan mik. Beletuk pan eling eling umat muslimin muslimat. Cicing loba kasusurian. Hayu orang berjamaah salat subuh. Akhirnya setengah genap maghrib. Ningang pemuda tanu dihandap cegekan teuing eta abah keur eling eling umat pemuda ngaliwat abah teu eling wah dibaledog tah. Keun da ku carana. Heueuh nya. Ah mama ngulem ceramah teh hayang anu bari curhat pan beda penceramah ge komo urang mah beda pisan. Di mana ya penceramah kieu atuh? Goreng-goreng penceramah mah udang badag gamis ngangsar soban ngagaplek tah eta penceramah. Lamun nolol ajengan kitu teh narangtung mustami wilujeng sumping al mukarrom coba ka urang well kuat eueuh nu salamualaikum. Di ditu aya warung palih mana cinta pangaosan kalem mah cenah gerhana lagi bakal telat bari ka dewek teh euy. Kuat teu dianggap des aing mah. Ngan untung aya bapak TNI kade cenah Pak Ustad kakara oh eta cenah ustad teh kitu kuat jiga nunjuk anak ucing ka dewek. Nah, nah atuh bet kitu abah we da karesep urang. Kuring osok saban gereuh kanu diudang kanu gamis tara. Naha pek sacarana sacarana sacirina sacirina tong make jeung pasea ku baju. Bener? Duh, cai akuanya. Lain maksudnya dek nyieun simbol. Lain lain dek nginum da. Ah, cicing. Cicing urang diajar mikir. Iya hargana ukur 1000 perak. Lamun hayang mahal ibu, lamun hayang mahal piceun cai asupan madu. Bisa jadi 50.000. Piceun cai ieu antep botolna ieu asupan madu tina harga 500 perak bisa jadi 50. Berarti jelema tong lalajo cangkangna eusina dong. Kahartos Pak. Nya ieu hargana 500 perak eusina cai. Piceun caina ganti ku madu hargana jadi 50.000. Jadi jelema teh lain cangkangna eusina. Kahartos. Da ieu ge teh ibu di jilbab eusina mah teuing. Tuh, anu picacapekeun mah tuh. Ka ibu-ibu nyebut, ku aing merek dibeja-beja tah. Kuat kadenge pisan. Ibu ditiung buah cangkal nu ngukul. Heueuh cenah buah kos useup. Ngararait wae ngomongna teh. Sok ieu botol cai 500 perak piceun caina ganti ku madu jadi 50.000. Jadi jelema teh nu nangtukeun harga diri manusia eusina. Ieu cai buka asup laleur dipiceun jeung caina, madu buka asup laleur dipiceun laleurna. Jadi jelema geus jadi madu mah kareueut jeung amis, dihina, diledek, dicaci, dimaki, eueuh pangaruh. Naha geus apaleun ngaran madu mah, dihina moal matak terhina, dipuji moal matak ngapung, Pak. Bener ibu? Kunaon ibu dihina batur bet kahina? Dabongan ibu boga penyakit. Ibu geus dangdan sakerobok make up dipake, blush ono ongkoh mani komo, ah geulis cenah urang teh. Turun tina imah ju koceak teh pemuda. Ya eta bongot. Moal teu ka dia sebelegug ku aing dikepret kitu. Nah kunaon ibu kasigeung? Pan heueuh beungeut. Naon ngahina? Kunaon ibu ngarasa kahina ku sifat disebut beungeut, bongan ibu ngarasa geulis. Piceun sifat rasa geulis. Ya eta beungeut, pan sia ge gableg beungeut kitu atuh. Teu kudu riweuh. Pak Kades ngarasa diri jadi pejabat, nalika warga teu ngahargaan bakal amek. Tapi lamun Pak Kades bisa ngaragrageun darajat kadesna, urang teh warga biasa, urang teh jelema biasa, urang teh jelema anu sarupa jeung maneh, tah punten sanajan teu dihargaan ku wargana moal pernah kasigeung, da ieu ge anu hadir di dieu teh teu mungkin nyoblos ka Pak Kades kabeh. Pan kamari Bapak Pak Kades teh nyalon ya. Nyoblos kabeh teh ka Pak Kades. Tuh cirian. Ku abdi dicatatkeun tah ieu 10, 30, 40. Tah komo golongan eta mah teu pisan. Cirian des. Tangke bawa ka desa rapatkeun muslembang. Nu meunang rutilahu khusus nu nyoblos. Anu teu nyoblos coret buru-buru. Ngan hampura ada kiblat pamimpin urang mah Siliwangi, ari Siliwangi teh sili, sili wangi seungit. Jadi pamimpin jeung rakyat teh sili seungitan. Nu nyoblos rakyat kuring, nu teu nyoblos ge rakyat kuring. Bodoh boloho gelo na keukeuh kades nu kudu tanggung jawabna. Mata Korea baru menjadi kades, mending jadi ustad. Teu kaharti jadi kades aduh. Ayo ustad mah pan peletak-peletuk ceramah, balik kemol, dus ongko, amplop ongko. Tah lamun Pak Kades, Pak Kades mah balik kudu paneuri, bisi ieu anggaran kurang deuk ti saha nomokan. Apan judulna ge mau ngamuk gajah meta pamimpin bagianana, bener? Pan urang-urang marayat lamun aya mau ngamuk gajah meta urang bubar bikeun cenah gelut jeung mau. Insya Allah eleh tak kades teh ku mau. Cek kades teh rada kieu lo aing kudu gelut jeung maung. Otak urang mah teu teu hayang jadi kades. Ngan abdi mah ngadukung ka Pak Kades, tuluykeun Pak Kades ulah mikiran saperiode mun bisa mah 2 nepi ka 3 periode pek we. Nah amin ukur belah dieu. Berarti belah dieu mah marmal jigana. Heeh. Bisi lain ahlina urang teh. Ulah sok panas ku jabatan batur bisi lain nana gerhana jadikeun kades moal teu ngaco. Moal teu ibu-ibu bade naon ka dieu nyieun kakak leng leneng urang euy. Bapak bade naon sertifikat tanah teu nyaho. Urang ngaos Yasin we sasarengan. Bisi lain tugasna. Atuh Pak Kades jadi mubalik entong. Moal payu. Mata hirup mah geura cicing dina fungsina masing. Nyata mamah hayang ngulem ceramah teh anu bari curhat tah beda. Mamah dedeh nu kudu diulemna. Dan mamah dedeh mah ceramahna sambil bercurhat. Mamah dan aa curhat dong, iya dong. Mah caroga abi mah nya burutnya tuh usaha. Omongkeun ka mamah dedeh. Ah mamah ngulem ceramahna hayang nu galak, Habib Bahar Habib Rizik. Ah mamah ngulem ceramahna hayang anu pinter Quran jeung hadis, ilmu tafsir nahwu jeung sorof, Ustad Adi Hidayat. Ah mama hayang anu lentong, Aagim. Ning sorana ge aduh kuat lentong. Saudara-saudara yang budiman, alhamdulillah Aa bisa hadir di Talegong ya. Bagaimana ibu senang berjumpa Aa? Ya, ibu senang tapi Aa yang kurang senang. Nah, ibu geus kolot. Hidup ini harus banyak berzikir. Orang banyak berzikir hatinya akan tenang. Orang kurang cicing tong ngajak seuri. Orang kurang berzikir kurang tenang. Dan orang tidak berzikir tidak akan hidup tenang. AA Sadat ini bukan panggung AA, tapi ini panggung AA Nana. Jadi AA mohon pamit, karunya ka panitia kudu ngamplop kaduaan. Sedengkeun ai jatah saurangeun eta ge meureunnan. AA ge mah lentong. Ah mah ngulem ceramahna hayang nu pinter ilmu sejarah Gus Muwafiq ti Jawa. Ah mah hayang nu keur viral jeung tukang enteh Gus Miftah. Nya untak urang mah lamun tukang dagang tara direret sieun kacaletat jiga Gus Miftah. Matak lamun tukang dagang ya kieu we urang hoream. Ah mah ngulem ceramahna hayang anu bari nyanyi Oma Irama. Da Roma Irama mah dakwana sambil bernyanyi. Heuh meunang pek bae asal alus sora mun goreng entong. Pan Roma Irama mah dakwahna teh bari nyanyi. Tah geuning ieu aya nu dagang aduh moal ngareret sieun kacaletot keur dia. Heeh. Pan Gus Miftah ge kacaletot samenit pira ge rame. Ceramahna sajam kacaletot teh semenit jelema ayeuna neangan nu salahna atuh lain benerna. Saalus-alusna Bapak Kades nyieun program disinghareupan ku jelema nu kotor hate anger moal kapake Pak. Des, mata tong hayang kapake ku jelema nu goreng hate des ah antep we. Kades teu ecrug, kades teu balik, sia atuh jadi kades 2 poe bengek tah. Matak Roma kuring ge nurutan Roma Irama, da teu payu-payu Pak. Kapan Roma Irama dakwahna teh sambil bernyanyi. Aya keyboardna, aya nu maenna, sok atuh. Urang dek neangan heula ti dieu laguna. Ai teu nyaho. Kela euy. Da lain penyanyi kela. Lirik lagu nah ririungan itu. Karamat lirik lagu cicing ngetik heula sugana aya sinyal. Keramat. Heuh nya teu nyaho. Oh, ah keramat teh hayu manusia. Oh. Sok yi. Sugan bebenangan ti kades. Da kamari mah urang di Tasik lagu ieu teh kades teh mere 200 200. Sama kamari di Tasik Singaparna teuing di Telegong mah ah asal aya hate kieu. Tah kitu bobotohan. Engke pegat bere rokok sabungkus. Heeh bener. Genah pemuda di nama kerja sama jeung urang. Oh, Pak Kades di batur mah RT, RW, BPD. Ah, pokokna mah teu batur mah kararompak cenah tuh. Hai manusia, tak kitu we nadana tong luhur-luhur teuing. Heeh. Atos kuliah, aya dede ti ditu ka dieu bade ka saha? Bade ka abdi. Oh, aya nu miwarang. Pada dieu bikeun ka barak militer. Heeh, sok. Aduh, nuhun. Mun kabeh kieu udah teh. Si eta mah da pemuda ti handap, haben ngabobotohan, mere henteu ieu. Aya bonteng. Serius. Kela dek neangan deui. Oh, aya aya dek. Aing mah. Ah, kela eureun heula we eureun heula. Ieu tukang kerupuk geus aya deui. Ya tuh orang Banjaran pasti orang tukang kerupuk tuh nutur-nutur. Bener. Karena motor ka dieu. Karena motor. Oh, oke balik barengnya. Besi keung di jalan. Unggal aya abdi dagang we. Teuing ngepen teuing hayang dibelian. Agan syukur Kang sing sehat. Rhoma Irama mah dakwana teh ku nyanyi. Menang pek. Da anu teu meunang mah pahili. Ibu resep kana dangdut pek, ngan lamun adan jiga dangdut dicekek. Makanya aya adan jiga dangdutan, hayala sholah, huh, huh, ah geus kacau Pak. Moal teu di masjid moal teh digemok teh sudi dianaran kudu gelo kitu. Urang Sunda boga sawer panganten. Bul kukus menyan kamanggung nyembuang ka awang-awang. Nyembuang ka awang-awang. Kabatara kabatari kabatara neudah suka RT song kudu nama kabatari neudah sugi. Ruh oh bener. Ruhun turun jatirah ayu rahayu di dieu bibi teh bibi abdi bi sing sehat bibi abdi pokoknya nu mere duit langsung di aku dulur. Nah, ada si eta ngaku dulur ka urang kitu barang bere wae. Urang Sunda boga sawer panganten meunang-meunang ngan ulah Fatihah diasupkeun sawer piomongeun. Mata hakikat hirup bangsa urang moal bisa sarupa jeung urang Arab. Di Arab taraweh nepi ka jam 3 subuh jelema daek nu dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, An-Naba nepi ka 30 juz sapeuting tamat. Cobaan di Talegong, pingpin ku hafid Quran taraweh nepi ka subuh RT nu pangheulana ngamuk. Mah teu mantau anjir cenah. Lila-lila teuing kieu. Karek ke imam iyyaka na'budu amin. Hayang geura balik. Lalu jeger bari make tato. Aduh si eta ngimaman taraweh. Nu dibaca Al-Ikhlas we haben. Rakaat kagenep meureun hayang Anas ngan poho deui, pan ngahoak ka tukang wios kulhu deui. Jeger nu ngahoakna atuh nu tukang puguh lieureun. Lajeng we cenah. Nah, da eta taraweh jam 8 anggeus kuat pada ngagabrug teu sangka cenah maneh beungeut buraung. Tapi ngimaman taraweh mah kapake cenah. Tadi urang mah jadi nu kapake teh nu tereh. Bener. Di Arab ceramah nerangkeun surga jeung neraka jelema sieun. Coba di urang nerangkeun surga neraka, mantau. Mataknya kuring nyieun metode ceramah seperti kieu minimal ulah eleh ku dangdut. Ibu lalajo dangdut di jam 10 nepi ke jam 5 kuat nagog diajak balik ku salaki. Hayo balik ceceng rame keneh. Ta minimal dina pengajian teh aya kesan betah atuh. Ya Bu. Tuh, ieu teh lain desa ieu wungkul nu datang teh geuning. Di mana ieu golongan ieu di mana? Di mana? Tuh, berarti lain urang dieu nya. Oh tuh, belah dieu di mana? Tuh, kunaon ibu daratang ka dieu deuk naon? Pan nu ngayakeun pengajian ke urang dieu, milu udunan henteu. Kela ari eta pemuda nu dihandap ti marana? Maka wangi lain urang dieu deh. La ilaha illallah. Paingan ngabobotan des des uyuhan kades ngagugu deh. Lain warga geng des itu teh. Nah, ari marane teh. Heeh, bieu mere 150. Menang pek bae teh teuing da itu mah hanya sebatas metode. Angka 10 dihitung ku ibu, 5 tambah 5 10, genep tambah 4 7 tambah 3 9 tambah 1 8 tambah 2. Kunaon urang make jeung kudu pasea ku cara geuning hasil mah sarua 10. Kunaon urang make jeung berbeda cara tapi hasil mah anu sarupa. Nana gerhana Islam, itu Islam, ieu Islam, urang mah enggeus we cicing dina kaislaman silih salamatan ku bibirna, ku kalakuanana jeung ku hatena. Tong sok nuding batur salah bisa jadi nu katempo cantang tuh. Ieu ge ibu ieu nu katempo ku kuring mah aduh saroleh. Meureun. Aya di dieu mah kacariri saroleh digoromis ditariung di imahna mah. Moal teu salah kitu mere duit teh moal teu nyerenteng bari eueuh nu bisa ngahalangan. Ngan kahirupan manusia mah titik akhirna barokah hirup. Mun bapak hayang barokah, ilmu barokah, umur barokah, agama barokah, segala rupa barokah, salat barokah. Lamun salat bisa dibawa kana barokah bakal katempo. Pan dina salat teh aya opat, hiji syariatna, dua torekatna, tilu hakikatna, opat makrifatna. Salat secara syariat awakna, salat secara syariat awakna, salat secara torekat hatena, salat secara hakikat rasana, salat secara makrifat jiwana. Cicing urang engke urang bawa salat urang geus nepi ka mana. Salat syariat awakna sarua jeung batur sarua, syarat jeung rukun salat kitu sama, ruku ruku, sujud sujud, bacaan sama, syariatna salat ku awakna. Bawa kana salat secara tarekat hatena, hatena milu salat. Lamun jelema hatena geus milu salat, teu mungkin ngahina batur, teu mungkin ngaledek batur, teu mungkin nuding batur, teu mungkin ngaragrageun darajat batur. Naha jelema salat jeung hatena, mun urang ngahina batur batur nyeri, urang ge dihina batur sarua nyeri. Matak jelema nu sok salat tara pernah hayang ngahina batur lantaran rumasa nyeri nalika urang dihina batur. Bener. Ayeuna rasa, rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang. Matak jelema nu sok salat bakal peduli ka sasama dina hirup. Naha teu nyangu, teu boga beas, tuh cokot setengah karung. Naha teu sakola, teu gaduh biaya, yeuh ti emang aya. Naha teu ditiung, teu gaduh, tuh na lomari emak, canak bilih peryogi. Eta teh secara jiwana milu dina ibadah salat. Geus salat urang nepi ka dinya. Jauh keneh. Jauh keneh. Lamun jelema pinter ngaledek keneh jelema bodoh artina can pinter. Lamun jelema bener ngewa keneh kanu salah artina can bener. Cicing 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 rada hese. Lamun jelema pinter ngewa keneh kanu bodoh artina can pinter. Lamun jelema daek ngewa keneh kanu kedul artina can daek. Lamun jelema alus rujit keneh kanu goreng artina can alus. Da sabab nu ngaran pinter mah keur ngoncoran jelema bodoh. Urang pinter tapi ngewa kanu bodoh berarti nafsu anu bijil. Kahartos. Jadi lamun urang pinter tong sok ngahina kanu bodoh. Pan pinter mah keur ngoncoran jelema bodoh, lain keur ngaledek nu bodoh. Aduh. Jelema daek pangaosan ulah sok ngahina ka jelema nu kedul berarti urang teh can daek. Da jelema nu daek mah justru ngajak ka jelema nu cikan. Ari ibu ngajak pangaosan kanu osok kanu tara. Kanu osok, nah anu tara-tara disamper. Tuh suudon. Ibu ngajak ke pangaosan kanu osok kanu tara, cek ibu kanu osok. Mikir nu osok mah teu kudu diajak, da osok justru ibu osok batur tara. Tah nu osok mah kuduna teh ngajak kanu tara. Pertanyaan, nah anu tara-tara disamper? Da tara tuh suudon. Diajak acan nyebutkeun kitu geus, jadi doraka teh aya di urang. Aduh, tah eta mah pembelaan eta mah. Barokah salat teh nepi ka dinya. Barokah puasa, barokah na lemur, tah barokah na lemur, repeh rapih, runtut raut sauyunan, kacai jadi saleuwi, ka darat jadi saloga. Ngan lamun bapa dek ngukur tentang kabarokah hirup, ukur ku opat rupa. Hiji, ibadah teh ditarima ku Allah Ta'ala teh cirina ibadah nu ditampa, cirina ibadah anu mabrur, cirina ibadah nu barokah. Lamun anak geus alus ka indung bapana, mun pamajikan geus alus ka salakina, mun dulur geus alus jeung dulurna, mun murid geus hade ka guruna. Talar talar talar. Mun anak alus ka indung bapana, mun pamajikan alus ka salakina, mun dulur hade jeung dulurna, mun murid geus hade ka. Tah barokah hirup mah terjadi. Goreng patut ka indung, goreng patut ka bapa, nyurucud cai panon indung, ngragrag kana pipina sanajan sakeclak, sakeclak cai mata indung murag kana pipina, punten salat ditolak, zakat ditolak, ibadah ditolak, teu ditarima, dipintel-pintel ku malaikat ladang ibadah, dibabetkeun kana beungeut urang, lebok pangeran teu narima kana ibadah maneh. Kunaon make jeung teu narima? Aya indung nyurucud cai panon ku bibir jeung kalakuan maneh. Matak ternyata pintu gerbangna ibadah urang ditarima aya di dunya. Saha? Indung. Tuh, matak sing harade keneng kakolot. Ulah ai ayeuna sing hade teh. Matak kuring mah minta doa tara ka batur, kakolot. Tadi ge Pak cing teh doakeun rek ka mana cenah maneh? Ka lembur Mang Kosim cing teh Pak. Rek naon? Pengajian di mana? Talegong. Oh rek pengajian nya ku abah cenah didoakeun sing hasil. Tuh tempo lah. Ieu teh doa kolot, tukang son ngajentul urang Pangalengan teh tadi teu hasil-hasil. Da tara minta doa ka kolot lewas-lewas we si eta mah. Abdi mah bebeja heula ka kolot sing ka Talegong, heuh didoakeun sing hasil. Tuh. Malahan mah ieu ongkoh dus ongkoh engke teh. Teh dus teh doa inung doa inung jeung bapak urang. Tah lamun ayeuna teu meunang dus lain doa bapak urang teu diijabah, urang dieu kurang persiapan. Well, tuh. Cing teh abah, hoyong dikintu naon ku abdi, montong cenah geus peuting. Maneh teh Indomaret tutup, Alfamart tutup. Heuh cing teh abdi hoyong ngirim ka abah. Oh lamun hayang ngirim cenah sadiberena ku nu ngulem. Cing teh arek cau, wah di ditu mah cau Talegong mah galede. Tapunten nu merek ketetet leutik tong diasupkeun. Naha geus ngomong urang nu gede minimal ieu teh. Ari ieu naon? Rek dibahankeun deui. Cing teh arek Bugis, komo we, Bugis lagi warna hidung, da dijieunna tina ketan hidung, da urang Talegong mah warna ketan, pan di urang mah geus eueuh nu melak ketan. Heuh cing teh bah insyaallah. Cek abdi teh matak lamun eueuh picecapekeun teh teh. Moal teu ditanya ongkoh ti Talegong tapi eueuh Bugis rek kumaha urang ngomong. Aya abdi mah da jelema pintar dek ngomong we Pak hampura diolog ge teu marere dek kitu. Heulakeun inung jeung bapa naha salat urang ditolak ibadah urang ditolak lamun urang goreng patut ka indung bapa. Matak cek bahasa Quran birul walidain sing harade ka kolot. Ibu baheula keur leutik minta duit ka kolot, kolot teu mere kunaon ku teu boga. Ayeuna ibu geus kolot boga duit, anterkeun duit ibu ka kolot, ibu ceurik. Kunaon ceurik? Kolot na geus eueuh ruku padung rap ku lemah katuruban taneuh beureum kajeun ngoceak maratan jagat ngajerit maratan langit ukur tutunggul anu ngajetul. Baheula mah ibu gering aya nu ngusapan, ibu susah aya nu nangkep. Coba ayeuna ibu susah jeung gering, ka mana kolot anu geus eueuh? Hayang tepung poe ayeuna keneh kolot nagog hareupeun urang. Tapi geus moal bisa. Matak bagja lamun inung bapak masih keneh araya sugemakeun ti ayeuna tanya ka hayangna naon karesepna jamin ku anakna, anak ngajamin kolotna maka Allah ngajamin anakna. Hiji tah. Dua, pamajikan alus ka ieu mah bakal kasiniran. Urang merek minta rekomendasi ti pemuda bahas tong. Siap lah. Sing kariatnya. Sabab abdi rek bebeledugan sing kariat. Aduh si eta aya kana nyeceleh pamajikan mah sing tarik sing tarik. Tawayahna lamun aya istrina engke di imah naon tadi ngomong naon. Tuh itu tuh. Bener ge pamajikanna bakal naon tadi ustad kuat dibobotan di titah sia teuing. Mau tuh poho moh. Pamajikan sing alus ka salaki. Naha lamun mah cek nabi teh kami dititah lamun mah umat manusia dititah sujud kasalian ti Allah maka salaki adalah orang pertama nu kudu disujudan ku ibu. Ngan ku sabab teu meunang urang sujud kasalian ti Allah maka lamun judulna ge lamun mah bisa pek sujud teh ka salaki. Salaki datang ti panyabaan ti sawah ti mana rengkuh ibu dengekeun yo. Cicing tenang. Aa geuning sumping ieu teh ngeluk ngeluk. Lain kieu wae nagog wae teh. Rengkuh cekelan leungeunna suntangan. Kalah cecengiran sia teh mah. Cicing. Geus suntangan. Cokot hihit geber-geber hareudangeun. Cokot cai anu tiis ka dapur keun bae tong make gula bikeun ka salaki bari pupuntenan ngomong sing hade punten bapana cai teh cai we teu gula-gula acan suruput ku salaki diinum katemu jiga nu amis ternyata nu amis teh lain gula naon atuh budi ibu ka salaki. Kajeun teh manis nu dibikeun ibu ngecebrek we hayang nyeblok. Angkat ka jaman bapak bade ka jaman tak ieu anuk ieu odol ieu sabun ulah nepi ka salaki deuk mandi kokot tetengan neangan sabun dicook ku budak. Atuh sikat digegel ucing ah deuk mandi teh kalah ka janggar hayang nonyok kana temok tah. Sadiakeun anuk jeung sabunna ku ibu beres mandi papageun ku ibu ieu sarung ieu koko ieu kopeah kebutkeun sajadah mangga bapak gerana tepan dekul salaki salat ibu kuliwod ka hareup beres salat nyuuh nalahunan salaki pok ngomong akang teh puputon kemang kedaton buah kolbu cengceman jiwa hormateun abdi damaeun abdi ti bareto nepi ka ayeuna rumasa nu ngaran pamajikan can bisa nyugemakeun nu jadi salaki hapunten aa. Ieu ceramah jero teuing. Sing paraneleng ieu ka urang. Da si itu tuh cenah nu usulanana. Lawan ku ibu sok lawan. Hog. Urang eudeuh kikituan ku ustad kanu jadi salaki ngan salakina nu kudu kumaha heula atuh. Nah jadi teu geunah cicing. Ari pamajikan dititah geulis ari liptik dicokelan ku bilik. Ari ongkoh titah diwedak ari nu dibikeun sarang sangkawung. Kuat jiga nu melakna atuh. Lalaki langit lanang jagat kudu tanggung jawab ke pamajikan. Lamun hayang pamajikan kitu kanu jadi salaki, lalaki tembongkeun tanggung jawab. Hayang geulis dangdanan, hayang nurut contohan, hayang jongjon rasikoan. Kunaon jadi ungek-ungekan. Tadi mah pang pang, tadi mah pak tuh tempo. Mah gera nyangu yeuh beasna, mah gera masak tapasakeunana, mah dangdan tah alatna, mah balanja yeuh cecehna, raos ibu. Kadenge. Tuh cenah. Heueuh lamun seuseut ekonomi entong loba nungtut pamajikan kudu A nepi ka Z. Sadar diri lah. Keprok ibu-ibu asa dipemenangkeun euy. Ngan yakin bubar teh teh kadenge tadi cek ustadana. Ngan cek salakina nu hiji atau nu pertama ngomong naon ustadana, wah aku mah aing we. Ngadon gelut bubar pengajian teh. Pamajikan kudu alus ka salaki. Idza amartaha atau atka awewe nu alus mah hayang ditarima ibadah salat jeung sagala rupana hiji patuh ka salaki. Mah nuju naon di kamar tunuh bapana wios bapa miwarang ninyuhkeun kopi geuwat buringas keur tunuh geuwat buringas mangga bapak mangga keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas kunaon buringas sadar diri sawarga dibukakeun ketika pamajikan nurut tumut kanu jadi salakina. Ieu mah da atuh keur buringas dititah ngadak-ngadak tunuh mah keur naon di kamar nyaho molor atuh aya kieu mah teu cara sia ngebecos we kana TV lain pang ninyuhkeun kopi kokod kokod. Apa majikan didinya? Aya aja nu kitu. Ayo ngomongkeun batur mah jadi dosa nyebarin pamajikanana. Acan, berarti lalajo batur. Wah, dosa euy. Pamajikan hade ka salaki. Tilu, dulur akur jeung syarat ibadah di tadi mah teh ibu lamun dulur geus aku tong coba-coba indung maot bapa maot anak ngariung marbutkeun warisan moal aya jelema beunghar ku warisan moal aya asli ieu moal aya jelema beunghar ku marbutkeun warisan komo adi jeung lanceuk nepi ka teu akur ku marbutkeun harta keur naon harta diparbutkeun bari maot ditinggalkeun gedong sigrong mobil mewah sawalega anger ibu maot mah boeh warna bodas pak sanyaah-nyaahna ibu ka salaki teu hayang mah jeung milu dikubur. Sugan urang di mah aya lamun salaki maot bape ari abdi bade jeung saha teu aya sasaha di dunya teh iwal bapak ngiring we cek lebe teu meunang istighfar cek pemuda eta ulah-ulah nah da urang mah nolol di jejak ku aing mah jugdek init mah geblus ka jero kubur ruang ku sararea tulung tulung gera banungan ku para pemuda di dieu anu hayang milu ka salakina tungguan geus natus buuk di beureman deui rok diponokan deui tiap aya lalaki om check in om arah geuleuh dulur akur jeung dulur pamajikan alus ka salaki anak hade ka indung murid alus ka di dieu aya pangaosan rutin saha nu mere ilmu ka ibu ustad setempat pak matak nu jauh mah tong pati dihargaan tah hargaan mah ustad nu deukeut har nana gerhana jelema jauh tong pati dihargaan tah hargaan mah nu deukeut nah atuh nana gerhana debet datang ka dieu diulem jeung dibayar ustad setempat mah hampura nu ikhlas tibatan sasaha ibu maot dikurebkeun ku ustad nu deukeut ibu gering didoakeun ku nu deukeut. Coba ibu gering bebeja ka urang moal datang dek naon sejauh-jauh nya Mata hargaan mah ustad nu deket. Ulah coba-coba ngagogoreng ustad nu deket. Ieu toh. Cing teh ibu sanu ngaosna ustad kukut we. Kuat nganggap anak eme ka ustad. Geus moal barokah ta ilmu teh ngaledek kitu. Aya dua nu sok dihina ku ibu, hiji ustad, dua hansip. Sok hansip, aduh tentara doraka ti indung, sok ngaku sok. Tong sok kitu. Hansip teh kepanjang tanganan dari TNI polisi. Lamun polisi dihormat, lamun TNI dihormat, hansip ge kudu dihormat. Naha kepanjang tanganan dari TNI dan polisi ngan di tingkat RT. Yo nyebut tentara doraka ti indung. Murid alus ka guru wakiru man tata alam. Ibu hayang ditarima ibadah ibu ku Allah. Heuh cicingna opat perkara, sing hade ka indung bapa, sing hade ka salaki, sing akur jeung dulur, mun urang boga guru, sing hade ka guru. Sadayana jamaah sing sarehat, sing pararek milik, dararekeuet rizki, anggang balai, jauh cocobi. Para pemuda, pamudi di ieu tempat sing balageur, sing saroleh tur solihah, sing bisa patuh ka indung jeung bapana. Pak Kades oge sami kusim kuring didoakeun sing panjang yuswa atau muga-muga urang dikumpulkeun jaga di alam mahsyar kalawan kumpul aya dina rahmat jeung pitulung Gusti. Sakitu nu kapihatur bobok sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jemar sihampurana paralun anu kasuhun meninggalin nu dipamrih hampura anu kateda luhur sahur teka ukur sabda nu teka ungang-ungang billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.